Inangkatareka, pikeun ngawewegan tumuhna ekonomi Jawa Barat sangkan leuwih stabil, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil satekah pola ngarojong industri kreatif sangkan leuwih tumuh. Eta ketak teh minangkatareka pikeun ngawewegan kakuatan ekonomi Jawa Barat di saluaran industri manufaktur anu gampang penggas ku bagerakna ekonomi global. Fashion jadi salah seji industri kreatif Jawa Barat anu jadi unggulan pikeun makalangan di dunia global. Ya Kamil, Ici Kibung lebah ngawanohkeun industri kreatif Jabar. Eta raksukan teh corakna tenun sutra Isam anu mangrupa asli karya anak bangsa. Fashion jadi salah sahiji unggulan industri kreatif Indonesia, utamana Jawa Barat, pikeun tandang makalangan di dunia global. Deputi Gubernur Bank Indonesia Rosmaya Hadi nembrakeun industri kreatif kacida potensial lantaran kaum milenial di Jawa Barat kacida rea. Contohnya nguniang na Bekasi Timur saku kota kalawan akses digital pangreana di Indonesia jadi potensi pikeun ngemekarkeun e-commerce. Ini adalah langkah nyata untuk bagaimana kita menurunkan kadar alkohol dan mesin ya, dengan trading ya ke untuk menambah ekspor ya, di samping terus menggalakkan para wisata yang sebagaimana Pak Ridwan Kamil. Di sagiringan eta Gubernur Jawa Barat nampa usulan ti Bank Indonesia pikeun ngarojong ngamajukeun industri kreatif lian ti manufaktur anu uduh tur gas ku bagerakna ekonomi global. Komodei tina sakumna ekspor di Jabar 33% na diwengku ku industri kreatif. Kredit UKM industri kreatif oge ngahonta saeutikna 2,3 triliun nandakeun pergerakanana ka wilang rongkah. Industri kreatif oge bakal ngawogan kekuatan ekonomi Jabar. Hari ini Bank Indonesia memberikan masukan-masukan kepada pemerintah Jawa Barat terkait untuk mempertahankan pertumbuhan ekonomi. Karena teorinya kalau kita hanya mengandalkan ekonomi industri manufaktur itu terlalu rawan terhadap pergerakan global. Sajroning kitu Kepala Bank Indonesia Jabar Doni Pejuwono miharep ketak ngamalirkeun kredit pikeun UMKM beuki nambahan pikeun ngarojong kamajuan paekonomian Jabar. Pangsa ekonomi kreatif anu ngahontal dina angka 11 dipiharep ngaronjat tepi ka angka 20 kukituna bisa nutupan nyerorotna industri manufaktur. 20,5. Jadi artinya ya kan, walaupun tadi dibilang kredit ekonomi kreatif mencapai 2,6 triliun tadi, tapi masih saja itu masih kurang. Dianti industri kreatif Pemprov Jabar oge mayang nyorang koordinasi jeung Bank Indonesia pikeun ngaronjatkeun tumuwuhna ekonomi ngaliwatan widang sejen salah sahijina industri maritim. Budi Hartati, Bandung TV.